Sadayana para dewa menekung kanu Maha Agung mujabrata Kahyang Maha Sukma kalayan nyebat asmana Allah nu kagungan sifat murah sifat asih. Murahna di alam nyata, asihna di alam gaib. Sangkan sapamunut ginuluran sapaneja tina kanan. Ati putih cahaya herang nu herang sabda ning Allah. Hurung mansur ing datullah Gusti neda papadang ati. Nu ngadegna tungtung ati hurung tanding damar hurung moncorong tanding sarengenge kadia bulan tanggal 14. Caang padang narawangan gedong ruket tali rasa panganeg pangancing rasa para baik kemang kastori seungitna angin-anginan.